amualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perkenalkan Nami Abdi Hanifah kelas Salatan DMPN Hijija badai nyaritakan donge Pabel sasakanyaeta kuya ngegandongimana di zaman bahulah kapung kurma imah-imah kuya teh ayaah di sisi siisi muara saban poek kuya gawenangan ukur ngaumama kuya gettul pisan karena mau teh indi isu Bal magrib dan i mangsa basa mareh naker di rumah ayaah hujan angin anu gede ka Citatangkalan loba anurah rubuh gitu dihijung I masa kadang kuya milu hiber ka tiup angin Bruceraga kalau kadang kuya atau sedih pisan barang balika Imahnaste aya isuknak kuya nyiin dihiiman anu tohaga supaya ulah Kabawa angin Dei hiji poek kuya balik di umama tulu masaakkerdahar sore sabot masak Marna kaca helak dicai manehna nempu haset ngebul di suan Imahna kuya gancang Marman tapi gesta kaburu tungtung na kuya teh hinba cerik bari lempo Imahna anu kaableemtelilakerki ujug-ujug Jol besa kadangdang monyet kolot anunggus lobah wissan eteta monyete ngomong ka kuyak tong dicekan sa kadangdang kuya nyi di bay Imah mahku mata sakali be sakada monyen haritage gitu baike ayaah hujan angin gede imahing rusak ka ditingkenkah huma kudukumatu akal na supaya hayang boga imah anu awete gampang atuh kuya ngarah imahang ula cilaaka mah bawaba lah ditinggaken pek aya na maneh y dihiji imahan alus jeng kuat kemunges-anggus ku kurang pasangken karena tonggong manehjinin pantona Shakira asup karena sirah baik supaya gampang asukun sirah naka jero atau omongan monye teh diturutkan hukuya tulu maneh nandi Imah anu alus jeng kuat nugedang ukur karena awak panto di haepna ukur bisa logor sirah pernti keluar asupnya baik seanggus mana jadi untuk luna bayi pasangken karena tonggungna Arisa kadang monyet anduh anaktahti hari tamah I masa kadang kuya teh sok di babawa bayaya tiga ganng pesan moraltina donge nyaeta jadijal Mamah kudu getol kosa kadang kuya tapi tau gampang putus asa aja teboga akal sarta kudu dek beban tuka batur kosa kadang monyet wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh